warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng sim kuring Japar Sareng sim abdi Joni di Baluang TV. TV. Oke Kang Joni, wengi ayeuna teh aya bintang tamu spesial di film Sunda Gunung Halu. Saha sing tebak heula? Cik cobi panggil heula supados apal. Inilah dia, Riko. Riko. Legend. Riko Legend. Balik. Nah, tak ayo Kang. Mana lewat Kang? Enggak. Riko Legend. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang dirinya atuh. Salik. Balik dia Kang. Damang. Alhamdulillah. Aduh beuki kasih bae nih. Nyaan pangling rambut wae. Ini tarik teh. Oh, ada dia balik dia. Ieu khusus bintang tamu ieu. Kumaha damang Pak Riko? Alhamdulillah. Nuhun. Sabaraha jam tadi ti ditu perjalanan ti bumi? Aya panginten 2 jam setengah mah. 2 jam setengah. Tebihnya. Soalna macet. Macet. Oh, macet. Macet. Aya perbaikan jalan pun Kang di dinya. Nya jiga nama. Nuhun. Tetapi kumaha kitu udah jalan ah kitu we serag. Serag. Tios. Mana sih ini teh? Ieu cenah kopi itu sih. Ieu pekonya abdi teh ngundang Pak Riko ka dieu bade Muhun. Tanya jawab tentang masalah kepribadian Pak Riko Legend. Pak Riko Legend sehari-hari kumaha ayeuna? Sehari-hari aya we di bumi. Aya tara ka mana-mana. Aktivitas perkawis pekerjaan kumaha tah? Ya pekerjaan mah namanya sadamel-damel. Sadamel. Bagus. Tapi da ari usum hujan kieu mah Kang Riko mending keneh di bumi nya di kamar. Nya eta ge abi sok sesering mah di bumi. Oh. Damel-damel mari aya nu ngajak kitu tah eta aya mah ngacing we di bumi bobo pada melantek. Bobo nya. Muhun. Bari kekep. Kekep ngekepan. Muhun. Ah teu ngekep, tara ngekepan teu gaduh bojona ge. Nah, atuh mun gara-gara di Pak Iko. Nyata milarian pijodohan teh gampang-gampang susah. Oh, nya da ayeuna mah kedah ieu kedah terang lah jodoh teh anak Pak Iko. Ah kitu kedah milarian anu istri teh anu kumaha Nu kitu. srek kana hate. Tah kitu Soleha. tah kitu nya leres. Hobi Pak Riko naon tah? Hobi abdi. Hobi hobi. Hobi abdi mah nyata nonton gitu Nonton lah. naon, nonton naon tah? Nonton anu surser apa kan Surser. mah. Naon teh Seksi contohna? kumaha? Nya jadi lah mun saur jorang Bokep. Oh yes, oh yes ya gini kan. Nuhun. Malum lah terus rada kolot kieu meresep gini kan. Nuhun. Daripada Merusak tatangkalan. Wah, hebat ieu mah. Iya. Pokokna nu penting mah teu ngarugikeun batur ulah ngarusak alam. Gitu we. Cita-cita janten naon? Ari cita-cita mah nya abdi mah hoyong janten ya anu tiasa berbakti kepada orang tua we lah. Nya luhur ieu mah. Umroh, ngumrohkeun orang tua mah nya Tah kitu kitu nya. kahoyong mah. Kahoyong. Amin. Ngan ngan pedah namanya kahoyong gitu lah. Nuhun terus. Terus. Tapi Ieu Pak Riko teh. kudu berusaha jeung Kerja keras. Tah eta. Ieu teh aya Ikhtiar. pertanyaan Pak Riko di Ya. netizen. Awal mula di film Sunda Gunung Halu teh di tahun 2000 sabaraha? Mun teu lepat mah 2020 gitu. 2020 berarti teh 2 tahun ya. Berarti 2 tahun ya. 2 tahun. 2 tahun. 2 tahun langkung. Iya. Sekarang awal pertama Pak Riko main di film Sunda Gunung Halu nu judulna naon? Judulna teh sampah gitu. Mun teu lepat mah. Miceun runtah. Miceun runtah. Naon teh eta nya? Iya. Nuhun. Atawa ameh raos mah undang we langsung ka kreatorna Kang. Muhun rang undang we nya langsung. Nuhun. Kang Nirwan NM. Nuhun. Mangga dilebat. Aturanan lebat ah. Kemana? Ya Kang. Dek naon? Dek naon? Dek naon? Rek naon? Nah, orang itu tadi ge tukangan kamera. Aing sugan teh di luar gitu nya. Iya, nangan hiji teh sopan ya, ya Legend. Dra, Wios lah tambah podcast. Lah kudu ngopi atuh Pariko. Editor ka mana? Nya. Yang Dra, ngopi yang Dra. Ya. Kita tadi tukangan kamera dan nengan ka ditu. Sugan teh teh aya. Kayaknya korong gitu. Korek aya ieu korek peta. Oh iya. Pak Iko, kita sebenarnya mah Pak Legend gitu teh. Pak Legend nya. Pak Legend. Pak Legend. Kali nami asli pertama lahir mah sana. Saepul. Wah. Saepul. Kan. Ganti nama. Kan dirobah diganti nama secara iya secara Keagamaan nya. Secara signifikan. Nya jadi kang Pariko teh asli nama Saipullah mong diganti namina jadi Riko. Oh. Tapi sudah disahkan oleh Warga negara. Nah, berarti resminya Pariko. Resmi atuh. Resmi. Negara mana? Indonesia. Oh, Indonesia. Tai, kopi nu hiji nih kan. Lah cekap lah. Ini sebelah. Mangga mangga. Ini sebelah. Ini sebelah tuh ah. Aku abi dipanggilkeun Pak Iko. Duh, teu kedah ngarepotkeun atuh sok isieun abi mah. Bager abi mah. Engke. Cari apa dia Pak Iko mah? Ini cari Pak Iko. Pak Iko paling dia. Oh, abi paling dia atuh. Pak Iko di dieu. Balik mana? Paling dia Pak Iko mah calikna. Di dieu. Oh, ke dia Ya, di dia. Ini sok bertanya deui ke Pak Iko gitu. Coba. Tah, kitu Pak Iko calik. Lek. Lain ti 2020 2018. Oh, 2018. Bulan akhir. Eta teh awal pertama main teh sabaraha urang? Si Abum, si Fahmi, si Eva, si Badun. Opatan. Opatan ya. Opatan. Berarti Pariko mah ka episode kedua. Kedua. Katilu. Jadi katilu nya. Heeh. Sigana mun diundang sadayana rame kan? Rame moal mahi ieu bumi kudu di bumi Padli. Moal kaasupkeun. Padli puas. Nya. Padli. Padli alias Badun. Tah eta. Ari ente nah saponok enak Bu? Ya abdi teh eta nu dicukur ya teh kaleresan. Iya, konsisten. Janten kumaha ieu hoyong rambut panjang seni apa kumaha Pak Iko? Hiji seni, dua favorit gitu lah. Favorit. Rock and roll. Oh. Mengidolakan siapa apa di Legend teh? Mun teu lepat mah si Ipang. Ipang. Wah, Ipang. Ipang. Ipang Lejuardi suka nonton. Nonton. Anu laguna teh kumaha nih Ipang teh? Juga tuh. Magadir, Magar, Ya Toibah. Magadir. Anu iya Ipang mah. Sepertinya nah eta. Loba lagu Ipang. Satus arapal ari kana laguna mah kitu ari ka jalmina mah kenal gitu sok ningali na musik gitu lah. Ai amprok mah teh acan pernah. Teh acan pernah hoyong gitulah hoyong nonton teh mah hoyong hiji silaturahmi, dua hoyong non teh nyanyi duaan teh geuning. Oh, duet. Duet, duet. Duet, duet. Kahoyong gitu. Aya Pak Iko anu tiasa lagu naon ayeuna? Anu tiasa. Ah, jeung kitu deh. Iya, sih mah teh da. Iya manusiawi. Sehatnya, sehat. Manusiawi, ya. Daripada ditahan ngebungkem. Nah, naon ayeuna lagu naon nu tiasa? Anu tiasa teh ada abdi mah kana lagu dangdut wae gini Oh, ya. Dangduter. Gitar, Kang. Gitar, gitar. Dangduter. Coba sini bernyanyi. Ah, teu bisa. Nah, ini ada bahasa diri itu tiasa. Saya kan saha? Kan Oke, kita ondang teh Mang Karom. Tah, eta Karom. Karom. Romi nya. Nya. Nyeun apa Iko? Lagu dangdut. Ya. Siap. Buyung nu eta ning buyung. Oh, duh, buyung. Tah eta. Sok. Duh, buyung. Aduh buyung, mengapa lupa padaku? Ah, selama engkau di rantau ku. ningal kana kumpulan ieu. Ku abdi doakeun jeung sukses selalu sehat.